Minangka salah sahiji progres Citarum Harum, tim Satgas Rukun Gawe Jengkoni Jawa Barat poe Sabtu berang ngokolakeun lomba dayung parahu naga dina ngamalirna Walungan Citarum. Eta lomba dayung parahu naga teh diiluan ku mangpirang patandang kaasup atlet anu bakal aup dina Porda dina akhir taun. Pihakna miharep prak-prakan lomba dayung mampu ngarobah rongan masyarakat ngeunaan Walungan Citarum ku kaasup kategori walungan pangkotorna sadunia. Pada Sabtu berang, ngamalirna Walungan Citarum anu pernahna di Kecamatan Bojong Soang, Kabupaten Bandung, digegekan ku warga anu lalajo lomba dayung parahu naga. Eta lomba dayung parahu teh dikokolakeun ku tim Satgas Citarum Harum anu rukun gawe jeung pihak KONI Jawa Barat. Eta lomba dayung anu dikokolakeun keur anu munggaran dina ngamalirna Walungan Citarum teh dirojong bohku masyarakat bohku sakumna atlet anu aub dina eta kagiatan. Sakumna patandang anu aub dina eta lomba teh kapasing kana masyarakat umum, mahasiswa sarta atlet anu engkena bakal icikibung dina Porda akhir taun 2018. Termasuk segini mah lumayan ya, nggak terlalu kotor banget pada dia. Ada kendala nggak sih waktu tadi pas di perlombaan itu? Ada kendalanya tuh ya antara kekompakan ya sama kayak apa ya lumpur gitu naik ke atas kan soalnya belum dikeruk bersih. Sejeroning itu Komandan Sektor Genep Program Citarum Harum Kolonel Yudi Zanibar ngeceskin eta lomba teh mangrupa salah saji program Citarum Harum. Masih cek Yudi, dina nas-nasna, eta lomba teh mangrupa kagiatan latihan ancokeunan atlet. Samalah sababaraha atlet anu aup dina eta lomba, kungsi kasinugrahan medali emas dina pekan olahraga nasional atau PON sataun katompernakeun. Eta kagiatan dayung parahu naga dina ngamalirna Walungan Citarum teh, dipiharep mampu ngarobah rongan masyarakat, ngeunaan Walungan Citarum anu kaasup kana kategori walungan pangkotorna sadunya. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.